alladzina la yajuzu ayyan saba ilaihi muhtudun. Allah teh al-karim, Allah anu kasipatan ku sifat lomanan atanapi bageran, murahan, anu mustahil. Allah dipancak kakikeun ku sifat mukhlun, anu mustahil. Allah kasipatan ku sifat mukhlun, anu hartina kumen alias korek. Pangna mustahil kulantaran jelas kabagerana Allah, lomanana na Gusti Allah lain anu kaluar tina hati sanubari, anu sok dibahasakeun ku bahasa riqatun fil qalbi taqtadil in'am. Ngeleketeina hate riqatun ngeleketei rasa deuleuh, rasa nyaah, rasa karunya anu aya dina hate, anu sehingga kadituna hayang merek wahada mustahil, mustahil geura Allah tah kabageuranana Gusti Allah, lomanna Gusti Allah, nyaahna Gusti Allah, kanu jadi hamba na diantara na ka manusa eta kalawan sifat kabageuranana Gusti Allah, ngalangkungan karimna Allah, ngalangkungan rohmana Allah, ngalangkungan rohimna Gusti Allah, anu jauh timbul tina hate kulantaran jelas Allah mah teu aya hatean. Lamun setia mah Allah bager, tapi tina kulantaran kabagelan timbul tina hate, maka kadituna mata nimbulkeun atanapi terjadi ayana pilih kasih. Bager soteh kanu bager, karunya soteh kanu alus, nyaah soteh kanu turut. Da lamun teu alus mah, lamun teu turut mah, moal dibageuran ieu kawas urang-urang. Urang mah wajar, emang diparentah ku Allah. Sami urang ge kedah ngagaduhan sifat rohman, rasa deudeuh, rasa nyaah, bari temenang pilih kasih. Lamun bager tong kanu bager wungkul, lamun nyaah tong kanu surut wungkul. Nang biasana urang nyaah teh kanu akur jeung urang. Da teu hayang barang bere ka musuh. Leres komo kanu kaheuleun ka urang teu hararean teuing, teu turut kana perintahan urang teu hararean teuing mere ka eta jalma tah eta urang. Tah diparentah urang kudu bageut bari tanpa pandang bulu, tanpa pilih kasih. Temenan dipisah, pisah atanapi diwilah.
Tah Gusti Allah oge sifat bagerna Allah, sifat karimna Allah, kanu janten hambana teu diwilah-wilah, teu dipisah-pisah. Alladzi la yunsabu ilaihi buhlun, anu jelas kabageranana Gusti Allah mustahil kasifatan ku sifat buhlun alias korek. Buhlun sok aya di urang, urang mah bager kasih ieu, kasih ieu mah kok leres. Bager kasih itu, kasih ieu mah korek. Karunya kasih itu, kasih ieu mah henteu. Teu karunya. Tah musoni unjukan munajat nyuhunkeun Agusti Allah anu kasifatan ku sifat bagir nyuhun kenal musanib kagusti Allah ayaj ala dalika nyuhun ken supaya Allah subhanahu wa ta'ala ngajanten kana naun anu parantos di karang kumusoni anu ayah dina anu hadir dina hate musoni anu mangrupakeun juz'un latifun juz anu lembut minhu anu disupri teu aya deui iwati nyuhunkeun yen anu di karang kumusoni estuning minhu semata-mata sumpingna ti Gusti Allah. Lain sumping tina pangjurung hawa nafsu, lain sumping tina pangajak setan, lain sumping tina kusabab katola bil madhi minan nas hayang menang kaalem tipa pada manusia. Jauh pangharapan tina hayang menang pangalem, jauh pangharapan hayang menang pangagung-agung atanapi kamulyaan tinu jadi santrina ti masyarakatna. Jauh harapan tina hayang disebut tabahur ku ilmu, jembar ku pangabisa, estuning wungkul munajat ka Gusti Allah minhu semata-mata sumpingna ti Gusti Allah. Walahu anu didasaran ku kaikhlasan mana teu aya deui anu disedia la liria wala risahwa sugan aya karena ria hayang katingali ku batur dan ayah karena suman hayang ka kuping ku batur sugan ayah karena pangjurun anu jadi nafsuna atanapi sahwatna. Da geuning nafsu jeung sahwat estuning sok ngajurungna teh kana kagorengan, kana kagorengan ngahalang-halang kana hade sangka naon, sangka runtang amal ibadah, sangka ruksak eta amal ibadah anu kadituna jadi sia-sia alias teu aya manfaatna. Tah tina kulantaran jeung tadi oge setan mah teu eureun-eureun ngajak-ngajak kana kagorengan, ngahalang-halang kana kahadean, nafsu teureun-eureun nganteurkeun kana kagorengan, ngahalang-halang kana kahadean, sangkan bubar amal ibadahna, sangkan ruksak amal ibadahna. Di antarana setan ngaharewos anu beramal soleh
sangkan eta jalma anu beramal soleh nuturkeun kana kahayang nafsuna, geuning nafsu. Di mana urang ngidamel kahadean, nafsu teh magedur hayangna teh naon bebeja ka batu. Malihan mah ku DKM na haja disumputkeun kalkak protes. Protes ka DKM naha kuring teu disebut-sebut. Kapan ieu teh? Masjid tah sabeulahna kentengna meunang kuring. Nah, teu disebut-sebut. Beusina ti kuring. Semena kurang kumaha. Cik atuh DKM sebutkeun, wawarkeun ka jalma nu loba. Nah, eta teh naon? Ria namina. Tah kahayangna nya lamun urang ngagumu pangajak setan jeung pangjurung hawa nafsu di mana midamel kahadean teh kahayangna teh digemor-gemor kahayangna teh dicaritakeun ka jalma anu loba marah kamaskur kapan naon anu dituju di mana urang midamel kahadean teh naon anu dituju. Hayang ka timali ku batur, hayang ka kuping ku batur, naon maksudna? Naon tujuanana? Teu aya deui tujuan hoyong meunang pangalengan. Tah sakitu batinna. Sedekah 1 juta digemor, gemor, dibejakeun ka tatangga, dibejakeun ka babaturan, dibejakeun ka dulur. Teu anu dibere beja urang pun hebat. Katarak ya. Beak we amal. Ya. Mata lamun bisa mah sing lir ibarat kurang miceun di jaman dina pada naonana dina pada kurang tara nginget-nginget deui. Jadi teh sabaraha hiji nu dipiceun di pancuran teh pantara tara diinget inget. Apa-apa lauk geus galde wenya tak kitu. Taurang sedekah kedah kitu. Midamel kahadean teh keun. Yakin. Di langit mah rame. Urang teh keur dimulyakeun ku malaikat. Sadayana malaikat. Padahal ngabewarakeun kana amal solehna eta jalma. Bari dituturkeun ku rupa-rupa. Dikruwo aosan-aosan anu dasar sejak pangnyuhunkeun ampunan pikeun eta jalma anu midamel kahade tahun di beja-beja sabatu terus tujuan hayang meunang pangalem moal tulus diganjarna. Dina nalika urang isuk geto nagih kana ganjaran amal anu eta balik tak kalatah dibalikeun ku Allah nya emang teu karasa ku anjeun anjeun eueuh kaera nagih ganjaran ayeuna kapan maneh teh geus sodako bener sodako harta loba naon tanaga gede pakaya urang kumaha lahana ti maneh ngan maneh hayang meunang ujian tah geus dibikeun ganjaranana pan baheula maneh dipuji ku masyarakat anu aya di eta kampung anjeun di alam kunu jadi dulur anjeun tah eta ganjaran anu geus karaib ku anjeun. Nah, itu batin. Mansyukur cap jempol unggulnya. Cetak tangan hebat. Jaksa cet pembaturan hebat. Cet dulur hebat sakitu-kituna. Tapi lamun di alam ku Allah hebat. Berikut di paparinan kasayang anu kekal tur abadi alias ganjaran anu hakiki buktosna nikmat anu aya di surga. Pak Yos lah sumputkeun we ngan sok aya keur naragangan kieu
lawan urang maksa hayang apalin markut tos we saware sungkut ke bejakeun saware sakit saware sungkut ke bejakeun saware lamun maksa hayang apalin markut nan lamun dibejakeun na saware berarti saware teu daya lamun ngacung jamah cung keun ti kuring saware tekoreng 1000 kamu merena 1000 tah lu ngacuk tekoreng 1000 merena 1000 tah nu 1000 ruksak nu 1000 ruksak moal jadi amal saleh eta bakal rusak ngan aya nyesa sabaraha 888000 tah eta utuh. Mahal, sodako 1000 nyebut 1000 kira-kira nak bisa mal? Sodako 1000, sodako semen 100 tapi ngaku nasasak bisa mal? Tah lamun sodako semen 100 nu dibejakeun na sasak, tah insya Allah anu sasak mah rusak, lantaran geus ria, geus katingali. Geus apalin batu nah nyesa kantun suara 88 insya Allah utuh tah aya eta diantawisna cara urang lamun sedama maksa hayang apalin batu tah bakal utuh tah boro-boro ah paling dipoyokan batur betul mah sodako 500.000 eta 1000 betul mah sodako 20 sak 10 sak eta ngan sasak padahal eusina 100 saknya tapi ngakuna sasak tah lamun maksa biasa itu ngan panginten anu ruksak anu ditembongkeun anu ruksak anu ditinggalkan, anu disumputkan, insya Allah bakal utuh. Walahu, walahu, wa ikhlason lahu ta'ala, la liria, wala lisahwa. Wapihi, mugi gusti, ngajadikan, karena ieu kitab teh. Abdi ngaran karena ieu kitab teh didasaran ku kaikhlasan mana anu jauh tina sifat ria, jauh tina sifat sum'ah. Sareng mugi gusti ngajadikeun ka abdi ngaran karena ieu kitab teh jadi bahan pikeun abdi tambih cinta ka Gusti Allah, tambih deuhus ka Gusti Allah bima indahu minas sawab. Tambih deuhus, tambih caket anu aya di Allah buktosna kana rupa-rupa ganjaran tina amal. Wa ilaihi sareng mugi gusti ngajadikeun ka abdi ngaran kana ieu kitab teh rojian. Wa ilaihi rojian sangkan abdi tiasa kembali, tiasa kembali wawas warojian, tiasa kembali ka Gusti Allah anu ditampi ku Gusti Allah. Urang teh da kulantaran sadayana ge ti Allah nu Allah ku Gusti Allah anu dijieun ku urang oge ku Gusti Allah tah musonit ngadua teh naon anu diharan ku musonit teh sangkan tiasa kembali ka Gusti Allah bari kembali na ka Gusti Allah teh anu ditari panghoyong dina nalika urang kembali ka akhirat teh
ditarima ku Allah, ditampi ku Gusti Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oh, yang ditampi. Dae mangku kembali ka Gusti Allah teh terbagi dua. Aya anu ditampi, aya anu ditolak. Kira-kira lamun urang putuk, lamun urang hade kembali ke akhirat ditampi moal? Tampi insyaallah. Saur Rasul, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Sadaya anu dipenalkeun eta sadayana aya dina kasucian. Aya dina kasucian. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tah Allah Subhanahu wa taala. Naon? Ngagubrakeun ka urang ka alam dunya. Eta teh semata-mata nikmat ti Gusti Allah. Allah maparinan rizki ka urang, eta sadayana nikmat ti Gusti Allah. Yakin Allah moal ngarobah kana nikmat anu parantos dipaparinkeun ku mantena ka urang sadaya. Innallaha la yughayyiru ma. Allah moal ngarobah. Innallaha la yughayyiru ma. Allah moal rek ngarobah kana nikmat kaum. Nikmat urang sadaya. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Anu sehingga eta nikmat dirobah ku diri-dirina. Dirobah. Pangurang bersih. Nama kene kotoran. Ku Allah urang. Urang. Urang dibere nikmat. Cek Allah sok tasorupkeun dina jalan hade. Kalaka ditasorupkeun dina rupa-rupa pamaksiatan. Kusaha. Pangku urang. Sok Allah mah maparina nikmat. Awit nikmat ijab, nikmat imdad, nikmat anu khusus, nikmat anu umum, nikmat anu ayat di sakurlingan urang, eta sadayana nikmat. Tapi tina kulantaran urang geus salah nasorup genana anu antukna dirobah ke urang. Lain nikmat tapi dirobah jadi adab. Tuh. Jadi adab. Jelas Allah mau ngerobah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Balik tak nunggarobah urang. Tanggurang teh suci, sadayana suci. Bujang-bujang urang tuh anak Nasrani, anak Yahudi, anak jalma kafir, gubrak ka alam dunia mah fitrah dina kaayaan suci. Tah lamun urang kembali ke ka Allah, kembali ke akhirat dina kaayaan suci, insya Allah bakal diterima. Tapi lamun urang kembali ke akhirat dina kaayaan kotor, kumaha? Diseuseuh. Bahan eta mah bahan diterima. Aya bahan. Lamun bersih mah pasti diterima. Lamun kotor bahan diterima. Berarti bahkan encan diterima walaka. Berarti di kumaha heula di keuman kurinso. Salah deureun di keuman kurinso. Emang di keuman dina neraka. Bahan diterima. Eta teh anu kumaha? Kotor. Nu barloknya. Barlok dosa. Nah, barok ku dosa, lumokot ku dosa. Anger pibahanan diterima ngan diseseuh, dibersihan geura, digodog geura. Digodog, alhamdulillah, cobayan. Digodog dina kancah paragi naon? Gula. Allah gula. Kancah paragi gula mah saeutik. Suluhna we kan sopur satanggung kan. Ari mah suluhna tina naon? Tina jami kafir. Tina manusia tina jami kafir. Lain dina kalian barai. Suluh nage dina rupa batuan. Batu anu sok di sararembah ku jalma-jalma kafir anu sok di jeyeut pate patekong. Eta teh pisuluhkeun seuneu naraka jeung jalma kafir. Tah jadi suluh naraka. Panuhan teh dikuluh. Naudzubillah, summa naudzubillah min syarri.
sabaya ayeuna upami bade dibanding poe akhirat jeung poe dunya jauh tanah kalangit dina hartis dina hartos teu aya moal bisa dibandingkeun akhirat jeung dunya dunya dina pada naonana dina pada babandingan. Akhirat lain dunya dunya lain akhirat berarti sapoe di akhirat lamun ku dunya mah beak hitunganana beak hitunganana sapoe di dunya sapoe di akhirat lamun dihitung ku di dunya beak hitunganana lah hitungan panggedena 1000 tahun 1000 tahun sapoe di akhirat 1000 tahun kabayang banyak Nah dikulub heula dina neraka kulantaran barlok lumokot ku dosa masih keneh lumayan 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 anger bahan kembali ka Gusti Allah kulantaran aya setitik tauhid setitik iman ka Allah tapi lamun jalma rusak akoidna rusak imanna sedangkan Allah ngabuburakeun kaeta manusia dina kaayaan fitratil Islam dina kaayaan suci ulul mauludin yuladu ala fitro sedangkan eta jalma suci tapi dina nalika kembali ka akhirat eta jalma rusak akidahna rusak imanna dina kaayaan murtad dina kaayaan kufur dina kaayaan musyrik yakin eta jalma bakal cilaka teu aya bahan pikeun bagja. Aya bahan abadan abadan salalawasna dina neraka dina neraka. Anu teu aya bedana jeung jelema nginyem piring ka tatanggana. Dibalikeun geus dipake hajat dibalikeun ngan nabalikeun eta piring teh kotor bari peupeus. Loba kotor peupeus. Kuman kotor peupeus japin nuwegan wah lain di balangkeun nabeungeunna minum piring dibalikeun kotor peupeus teh pan hebat mah minum piring dibalikeun bersih bersih bari sembari bersih pan kitu urang ge asalna bersih kembali teh kudu bersih bari aya eusia tak kitu insyaallah eta mah moal ditaros deui moal ditaros deui deui da urang nginum piring dikembalikeun bersih bari ngajingjing besek lah pan angkat jempol cek ngaduh piring teh ieu mah nginum piring dibalikeun kotor mau langsung diasupkan karena lemari paling digerok rela bari ukur utus ini bukan kalau sih piring temikir inang jadi buka tinggali mudah tuh malah lalu lomba nyong piring mari saya dikatik komo iya mah nyong piring dibalikin kotor bari peupeus ah entos rusak dibalangkeun naon balangkeun kana beunya teu aya sakali-kali eta mah manusa tah Allah yakin pasti urang oge naon teu beda sapertoskeun kitu urang awalna bersih kembali kudu bersih lamun urang awalna bersih tapi kembali kotor balik dina ayam rusak yakin abadan abada salah lawasna dina siksaan Gusti Allah tahun sonik anu jadi harapan teu aya di harapan teu aya di tujuan semata-mata musonik ngarang kana ieu kitab teh estuning sangkan tiasa kembali ka Gusti Allah anu ditampi ku Gusti Allah. Dina sanes kanten imma diri musalib wa imma amal
ibadah. Wa mujiban sareng muge Gusti sareng munajat musani ngadoa musani ka Gusti Allah nanggit kana ieu kitab teh muge Gusti ngajadikeun ngajadikeun pangalampungan narang ieu kitab teh lil kurbi sangkan jadi deuhus, jadi deuhus ka Gusti Allah tegesna dan tendeus ladaihi munggu Allah subhanahu wa ta'ala dasar mampirang-pirang padamelan tingkah laku ucap sinar melangkah anu tiasa dijantengkeun bahan takorub bahan deus ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala kinurang ibadah tawasul tak korban ilallah. Nah, kata Nabi dina nalika pada yang mencapai kalimat dikir tak korban ilallah abdoli dikri patlam andahu la ilaha illallah. Nah, itu teh gawena teu aya anu di sejak urang ngaoskeun kalimat la ilaha illallah teh sejak sangkan dijantenkeun bahan deuhus bahan tak korup ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, misalnya deres kau pengalampungan narang kita kurang deres kau pengalampungan angkat ke tempat pangamsan deres kau pengalampungan turun kamu butuh nalang kamu susah deres kau pengalampungan ngabantosan anu jantan ibu Rama etasadayana jantan bahan deres Agusti Allah lamburan geus deges kaalo takoru geus deges kaalo geus caket kaalo yakin rahmat Allah bakal caket ka urang sadaya moal jauh tina rahmat Allah moal jauh tina kanyaan Gusti Allah. Wa ayu wa piko sareng mugi Gusti sareng mugi Gusti maparinan taufik kajalmi-jalmi anu ningalian kana ieu kitab sareng mugi Gusti maparinan taufik kajalmi-jalmi anu ningalian ieu kitab. Langsung itu ngadu'akan kawuran ngadu'akan kajami-jami anu ningali sana satu kat yang ningali kamu ngalok kan kamu urat biasa no madres kan wah itu mah langkung ti ningan cacakan ningali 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 maksud pun melong melong tekudu mikir saya mengolah takum sanit didoakan mugi Gusti maparinan taupek kajalmi jalmi wakopa alai andingali ieu kitab musonit jalmi soleh musonit tabahur ku ilmu jembar ku pangabisan dina ilmu na luhur dina amal na hebat dina kayakinan na kuat yakin doa na mustajabun doa na isnau diijabah mustajab yakin tah sedengkeun musalim na doa jalma-jalma anu ningali didoakeun na ayu wafiko man wakofa mugi Gusti maparinan taufik jalma-jalma anu ningalian ieu kitab lil amali taufik ku tiasa ngalaksanakeun tiasa amal bimuktadohu kana naon anu dijurung anu aya dina ieu kitab tah dina ieu kitab bakal dijelaskeun mangpirang-pirang naon prak-prakan amal ibadah summa taroki anu akhirna eta jalmi munggah eta jalmi naek bitawadudi kalawan pinuh
ku mika resep binawa pilih resep kana midamel mang pirang-pirang pasunatan lia huja rubahu supaya menang kacinta na Gusti Allah wawalahu jeung menang pangraksa pangurus ti Gusti Allah. Tadi doa kumisori muka jalmi-jalmi anu minalian iktidak hiji biasa amal kana ilmu nuka dua mugia ditingkatkeun martabat darajatna ku Gusti Allah anu sehingga eta jalmi mikaresep kana naon rupa mang pirang-pirang amal pasunatan ya bujak hubahu wawalahu anu akhirna eta jalma terlepas tina cinta ka Gusti Allah jeung bakal menang pangraksa ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Paslun ya jiwa ala kafatul mukallafina atuhul di dinil